Hirup teh tenang, kalem, tentrem, ibadah geus aya perasaan kuari, kolbuna geus ngarasakeun nikmat syuhud kehadiran Allah teh aya, ma'rifatullah ngaranna. Nah, geus mulai lamun geus aya ma'rifat di jero hate, komo lamun aya rasa syuhud, embung kanyahoan ku jelema teh, embung, sebab mun kanyahoan diwali-wali, wah, ditalubrukan ku jelema teh. Boro-boro keur hirup paehna ge geus paehna, wah, ujianana kuburanana beak taneuhna. Matak Sayyidina Ali diamankeun ku Gusti Allah, rahasiana nu mantak diamankeun ku Gusti Allah. Oh, makamna Sayyidina Ali mah andai kata aya, oh, ujianana diburu ku jelema sadunya, beak ujianna, taneuhna ge ditayakeun dirap yang Kanjeng Nabi lamun teu rapet, buah, bahaya. Nah, iya, wali tenang kolbuna, nikmat hatena, la khaufun alaihim walahum yahzan. Embung kanyahoan ku batur, embung kanyahoan ku batur teh. Lamun aya nu ngiai-ngiai bae geus teu betah, komo justru al alim al alamah al fadil al syekh ridang adanya. Ieu mah lain ban al alim al alamah kiai, kurang hiji DRS can kabawa begor kan. Ya Allah ya Rabb, embuh wali mah teh hayang. Aya seorang wali ngaranna Ibrahim Al Khawas, cumplang-campling ditoler-toler, masa hirupna teh diiring-iring ku barudak, ngobrol jeung budak, padahal wali Allah, kutub malah Ibrahim Al Khawas. Nah, ieu teh kan nya nama ieu naon kadang-kadang thoriqohna malamatiyah. Di urang aya di Kalimantan setik pisan malamatiyah nu aya Naksabandi di urang teh. Ieu mah keur carita, keur carita aya di urang kholwatiyah malamatiyah setik pisan. Ieu Ibrahim Khawas wali. Oh, geus we teu kayahoan ku batur. Jadi kadang-kadang mah ku batur teh dititah daek, ditunjuk daek, dititahna make suku senang ka belah dieuna. Aya kaistimewaanana ya jelema anu muriang teu cager-cager kunyana dijampe cager mencuat, mustajabud da'wat. Barang diintip horenganan ahli ibadah, wah, ieu mah kajian kukumah ge wali ye, kanyahoan kawalianana lain tina sektor eta bae, di beberapa sektor kanyahoan kawalianana. Wah, Ibrahim Al Khawas teh kuari mah disanjung-sanjung, kuari mah dihormat-hormat, embungeun nyana beak kawalian aing cek nyana ku kos kieu mah tuh. Akhirna manehanana ningali tah aya di Persia mah kan gitu naon ngaran-ngaranna kamar mandi mayar mayar mayar. Nah, iya Allah ngadamel langit jeung eusina, bumi jeung eusina, maksudna nangieun aing eta teh, nangieun aing dimimitian ku aing ta teh, nu aing nama eueuh mimitina. Tah, langit bumi teh eta teh nangieun aing, aya mimitina anyar, berarti lantaran anyar rusak, kanyahoan rusak. Nah, engke di akhir ku aing bakal dikiamatkeun. Sageus dikiamatkeun, hudangkeun deui jelema, dek dinaonkeun, dek dibales amal-amal masing-masing. Nah, anu aku di dunia dipigawe. Ya Allah, nu ngeri lamun urang ngabohong, nu ngeri mun urang maling, nu ngeri lamun urang zalim. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus solihati bil qist. Lamun aman mah urang kan ngeunah, ya Allah ya Rabb, salat bagus, puasa bagus, zakat bagus, haji bagus, dagangna bagus, sedekahna bagus, hat surga, Masya Allah. Ngeunaheun kana hati, ya Allah ya Rabb. Siap panggil, ada ada dipanggil. Coba catat mana duniana, eueuh teh jelema susah, eueuh nu endek dihisaban teh mah boga naon teu gablek naon. Terus ya amal-amal catat-catat bagus, surga, senang kana hati. Aduh. Coba sih tukang karung, ayo kumaha ieu dagangna, bedana loba nu ngoplos, ngoplos mah luluy anak buah nang nasehatan ge dicarekan. Bos, jangan dioplos, jangan banyak omong lo. Kerja-kerja aja, itu urusan gua. Nanti gua tanggung jawab di hadapan Allah. Oh, berani jasa goblok. Dulu lu ngomong begitu cek malaikat. Oh, udah sekarang gua seret lo. Wah, tuh urang yang wow seret aja. Ya Allah. Aduh, lihat sia. Aduh, Gusti Allah. Encan anak neangan bapa lantaran baheula bapa teu tanggung jawab waktu di dunia. Encan pamajikan neangan salakina waktu di dunia, ditinggalkan dengan begitu saja. Encan nu ngora, can nu kolot. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti Allah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa abihi wa ummihi. Lumpat jelema ti bapana, ti anakna, ti indungna. Sebab naon? Sieun dipenta tanggung jawabna. Ieu lihat sia. Masya Allah, bersihan geura, bersihan. Remang be geura minta hampura urang, boga salah urang ka kakak minta hampura, boga salah urang ka adi mumpung di dunia. Ulah isin-isin jeung ulah sieun-sieun. Urang pernah nganiaya hewan, henteu rek didahar ku urang. Aya ayam tembak ku urang. Teu dipencit penarti kan nganiaya di akhirat. Kotok aya neangan urang teh kumaha coba? Neangan urang. Kecuali ku urang dipencit didahar. Memang dititah ku Gusti Allah tapi ditembak ku urang, teu maksud didahar. Kotok bakal neangan. Ayo ka mana si Pepen? Tok ka mana ieu aing ditembak ku nyana dijepret. Paeh, teu digunakeun. Geus aing ge dek kajepret nyana deui. Kotok komo diadukeun. Ya Allah ya Rabbi, ieu lihat sia aman. Masya Allah kan. Ya, si hade ieu. Liyajziyalladzina amanu. Tujuanna dibalikeun deui teh Gusti Allah teh erek ngabales yane, erek ngaganjar ka alladzina amanu jelema nu iman, wa amilus solihati jeung nu beramal soleh, bil qisti kalawan sajujur-jujurna jeung saadil-adilna, moal aya nu kacoceng saeutik oge. Gede bakal aya balasan gedena, leutik bakal aya balasan leutikna, bagus gede bakal aya bagus jeung gedena mah naon balasanana, leutik bakal aya, moal kacoceng saeutik-eutik acan. Kiri bakal kumaha ieu urang. Masya Allah karim. Hati-hati ti mulai ayeuna introspeksi tah nu mantak para aulia Allah teh geus embung campur-campur jeung jelema. Kong mau di akhir zaman ayeuna urang iilueuneun alah kikituan hungkul. Geus lah mendingan ngabdikeun diri ka Gusti Allah bae, moal lila ya hirup teh. Urang hirup di masa Pak Karno, urang hirup di masa Pak Harto, urang hirup di masa Gus Dur, masa PDI, masa naon gitu Megawati, terus ke SBY, kitu-kitu bae horeng nagara teh horenganan. Nyana mah nang sakola, sakola teh usahana di dinya, lain deuk urusan rakyat tah ngan sakadar tameng hungkul si horeng teh, horenganan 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 dunungan. Tah ieu geus aing moal aing ge geus baheula ilu di Golkar kos kitu bae horenganan, datang ke ambalaya bae dosa-dosa aing. Tungtung nama santri eueuh, pengajian eueuh, aing teh sakada dikiaikeun di partai we hungkul. Tobat Gusti, aya keneh jang tobat ayeuna, aya keneh jang tobat. Eta teh tanda dimusuhan ku Gusti Allah, dititipan ilmu, ilmu ku Gusti Allah teh dibarokah. Tanda ulah hese-hese teh dicabut ku Gusti Allah teh elmuna, lain elmuna, kadar sinar elmuna. Pinter teh nu di Golkar teh kieu teh palalinter, tapi dicabut sinar elmuna ku Gusti Allah. Elmu nama aya capetang keneh datang ka kuari, tapi saha nu rek ngadengekeun jeung saha rek nurut eta dicabut ngaranna ge eta teh min jumlati saqwa. Cilaka teh, ulah ngeunah-ngeunah lamun teh tobat. Tobat mata kunaon? Ya Allah Gusti, heueuh nya, ya Allah Gusti, tobat sadar urang. Aing teh baheula teh ieu teh jadi PNS, bau malah mah aing teh ieu teh jadi kepala regu. Naon kepala regu teh? Ah, cepat. Siapa teh nyaho siapa kepala regu teh? Tahu kepala regu mah kos di Cinglu. Ini mah di nagara. Kaban bodoh sia. Masya Allah, tidak pinter-pinter hese gitu. Aduh, Maka di kapan di negara teh emang kumaha gitu kepala bagian teh, Gusti lamun kurang diamati mah, Gusti lamun kurang diamati mah, Gusti, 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 Gusti. Emang kurang nyaho jasa di proyek emang kumaha gitu nembleh ka bupati kabeh bakal pikubahaeun ke di akhirat lamun teu tobat. Ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb, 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 Rabb. Ieu deuk kumaha kuari ngeunaheun di dieu aya pundak, di pundak aya, di dieu aya kenongan, mobil herang, sepatu herang, di bapak-bapak komandan siap dan siap dan siap dan engke di akhirat neraka dan kumaha sih. Ulah main-main sini neraka, ulah main-main. Nyana onam jadi jenderal, jadi kapten, letnan, letkol dan lain sebagainya. Ai urang teu jadi nanaon ka neraka, rugi. Mantap urang ulah ieu mah keur contoh dah, mendingan nyalametkeun urang, salametkeun diri urang. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah karim. Bakal dibales ku sorga jelema nu iman tur beramal soleh mah. Atuh kunaon Gusti teu dibales di dunia be? Moal kawadah. Babales ganjaran nu bakal dibikeun ka mukminin anu salamet eta teh kapan bakal dibere lahan ge 7 kali bumi dibikeun ku urang kuari ku Gusti Allah ya. Ganjaranana di dunia keneh dek ditenden di mana, dek ditenden di mana? Ajupan bidadari saurang natekan 70 eta teh anu lamun teh dipake parawan deui, teh dipake parawan deui, nya mah eueuh janda-jandana 70 teh kapan. Ya Allah ya Rabbi, dek ditenden di mana bidadari model kos kitu? Hayu, dek ditenden di mana? Masya Allah, moal kawadahan. Urang hayang naon bae ge aya, hayang apel, apel datang, hayang jeruk, jeruk datang, dan lain sebagainya. Geus ganjaran, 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 ganjaran nu bakal dibikeun di akhirat mun dibikeun di dunia bawa tempatna. Sebab naon? Ganjaran eta mah kapan bako langgeng, eueuh rusak-rusak. Ai dunia rusak ketika urang dibere di dunia kuari, dibere bidadari 70 di dunia keneh, engke dunia na kiamat dek ditenden di mana? Sia ge paeh. Lantak engke bae, engke bae, ulah sok garep-garep di dunia. Urang mah kuari mah lalakonna salat, ibadah, ngaji, salat, ibadah, ngaji, sok geus ngikuti ibadah, geus ulah mikiran nanaon. Engke balasanna mah di akhirat. Ulah sok hayang di dunia, ulah. Ya Allah ya Rabb. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Ari jelema-jelema nu kalalufur mah atawa alladzina diatepkeun kana alladzina deui, waladina lan ngongake kang pada kalupur ya ladina kebelahum syarabum min hamimin, yane nu mantak dibalikeun deui ku Allah dek dibales balesanana alladzina kafaru, jelema nu kalalupur mah bakal dibere inuman. Ya Allah, nu kuarina agamana lain Islam, Yahudi, Kristen, Buddha, Konghucu, Hindu, dan lain sebagainya, engke di akhirat bakal dibales dibere naon ieu? Dibere lahum syarabun, inuman. Ya Allah, cuman inuman min hamimin, tina nu panas, wang panas panas. Dibere inuman ge nu panas, makanan ge hanzol seperti buah hanzol, cucuk malu, sedangkan haus dahaga jeung lapar eueuh deui dahareun iwal ti eta, ditambah ku minuman-minuman nu ngolocor tina bobogaan awewe pezina-pezina nu ka neraka anu campur di dinya teh nya getih nya nanah. Boro-boro ke di akhirat, di dunia ge urang titah nginuman kos kitu teu hayang. Misalnya nu geulis aju ki di wadah inum ku sia moal daek sagala geulis-geulis gitu. Ih, waduh, zina teh ngolocor tina bobogaan tadi inum. Wa adzabun alim, jeung siksa anu pohara nyerina. berbagai siksa-siksa. Engke teh aya nu disiksa ku kalajengking, kalana tina seuneu, aya anu tina bayongbong, bayongbong na tina seuneu. Oh, segala rupa orai-orai tina seuneu. Azabun alim. Ya Allah ya Rabbi, gara-gara cuman teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasul, mutlak bakal dikanarakeun ku Gusti Allah, bakal disiksa. Balasanana syarabun min hamimin wa azabun alim. Kunaon ieu? Bima kanu yakfurun, ku sebab kakufuran manehna. Urang mah sakieu, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, tuh nu boga cinglu teh iman apa henteu kuarina? Boga boga pabrik, boga pabrik lagi sanggeunana bae, padahal mah nyana teh urang Korea tapi nyieun pabrik di urang lantaran kapinteran nyana. Lobi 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 lobi, padahal mah soarena mah uang negara, tapi nyana bisa di dieu sugih nyana, pabrik nu nyana bulak-balik ke Korea naik pesawat geus teu kudu hese, dahar hayang di mana bae, isuk-isuk di Paris, sore di Inggris bisa bae nyana. Tapi di akhirat teh bakal jadi penghuni neraka. Naon hartina di dunia nu sagedeung tadi nisbat di akhirat sabaraha jam sih hirup di dunia? Kuarina nyana di jenderal-jenderal, di komandan-komandan, tapi teu digunakeun pakai jadi garda terdepan untuk membela bangsa jeung nagara, ngan sakadar ngabela beuteung doang. Di akhirat bakal na ngomong nyana kafir mah disende neraka jahanam. Tapi lamun urang di dunia jadi jenderal, polisi atau TNI atau TNI, nyana siap untuk menjadi garda terdepan. Siapa yang akan menghancurkan negara dan bangsa Indonesia, saya yang dititipi oleh rakyat, ada balok dan bintang di pundak saya demi bangsa dan negara, negara manapun dan siapapun yang akan merusak, sebelum yang lain saya duluan ke surga. Sama kos itu. Wah, loba polisi ti heula ka surga. Nah, haju balik deui lantaran priwit tinggalan. Ah, bener ka surga. Geus atuh. Mun cek bahasa urang mah pas ijazah ka Allah teu kasasah. Baralik aranjeun kabeh. Moal datang ka teu balik, pasti kana balik teu saha teu saha. Cenah ieu mah jenderal balik. Paek sarua bae. Cenah ieu mah letnan modar. Cenah ieu mah atuh kopral mah paeh jasa. RT koit. Cenah ieu mah kiai pupus. Insyaallah karim para. Cenah ieu mah ustad maot. Cenah ieu mah Haji Pendi modar. Beda-beda bahasana. Anu layak nerapkeun bahasa. Atuh pan urang teu ngeunaheun kadengena lamun Mang Haji Pendi pupus. Hei, garila imah ngadengena ge. Teu layak. Jadi kudu aya kelayakan bahasa. Masya Allah karim tuh kan. Dah. Biasanya lamun pejabat paeh, lamun pahlawan paeh masang bendera setengah tiang. Haji Pendi paeh bendera kubur. Ulah dipasang setengah bendera kubur jeung bendera-benderana. Aduh ya karim. Teu kasasade pasti ka Gusti Allah. Ilaihi marji'ukum. Balik ka aranjeun kabeh. Ya Allah. Besi kurang mantap jami'an kabeh. Wa'dallah itu merupakan suatu janji Allah. Hakun, nyata, jelas. Masya Allah. Geus sabaraha puluh, sabaraha ratus, sabaraha ribu nu urang kanyahoan pararaeh, bahkan ratus ribu. Keur ka Baghdad urang ningali makom syuhada, syuhada dibariskeun di Baghdad sabaraha hektar teh makom. Ya Allah ya Rabbi. Di pakuburan urang, ya Allah, saya ngaranan di dinya teh almarhum Haji Fendi aya lain PDI yo suka kasinggung bae. Heh, entere ya ge. Tuh kan. Kamari mah urang hadiah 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 ka batur ge mah urang. Ya Allah, ya Rabbi, sakedeung horeng hirup di dunia teh. Pak Harto nu sakitu sugihna, jabatan aya di manehanana, kekayaan aya di manehanana, segala rupa aya di manehanana. Serem zaman Pak Harto mah, raja terasa bener jadi raja, sebab kunjungan Pak Harto mah pohara lain lalagaan, bener-bener rajanya nama. Ibu Tin sakitu beuh sanggulna sok bude naon. Ih, eta teh keningratanana timbul kadeuleu ku urang. Ya Allah ya Rabb, Kadeuleu ku urang benang merahna kerajaan Ibu Tin. Paeh sarua, paeh sarua. Gus Dur ulama nu diwalikeun pupus. Tinggal urang gawehan ieu nu modar, nu paeh, nu koit. Hambalaya ieu bakal lain. Ah, ieu bakal balik kabeh ka Allah. Cek kalau aing nyieun nu ngamimitian nyieun aing, anu mengakhiri ge aing. Ge, ieu mah paeh kakara ke hiji dua di dunia encan dirusak, ke bakal dirusak ku aing. Ya, ya. Innahu yabda'ul khalqa tsumma yu'iduh. Sanyana Gusti Allah teh apan tadi teh dicaritakeun anu ngamimitian nyieun makhluk. Langit ku Gusti didamel, bumi ku Gusti didamel, pangesi langit malaikat ku Gusti teh didamel, pangesi bumi teh ku Gusti didamel. Yabdaul khalqa, engke teh dirusak kiamat ngaranna. Summa yu'idu, engke bakal dibalikeun deui urang teh pararae kabeh teh bakal dibaas hararudang ti kuburan sesuai jeung awak nu kuari aya urang. Warauh beh kalaluar pangheulana anu kaluar ti makam Kangjeng Nabi. Terus malaikat Jibril, malaikat Jibril geus kieu bae inget ka Kangjeng Nabi we, asana Muhammad neangan kaula ieu, asana Muhammad neangan kaula, bener bae. Kangjeng Nabi teh langsung bae neangan teh neangan malaikat Jibril deuk nanyakeun ayeuna ummati, ayeuna ummati, ayeuna ummati. Ya Allah ya Rabbi, geus teu inget naon Kangjeng Nabi teh, di mana umat kaula, di mana umat kaula, inget selalu ka umat. Keur hirupna sakumaha kamari dijelaskeun, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun bil mu'minina raufur rahim. Keur masa hirupna Kangjeng Nabi teh geus maot lagi, geus maot di kubur bas Jibril ayeuna ummati, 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 inget ka umat teh sababaraha jelema nu ku Kangjeng Nabi coba pang neangankeun umat kaula, kumpulkeun coba. Masya Allah kali. Iyalah urang bangga boga nabi nu ku urang dicintai, boga rasul nu ku urang diimani, anu tanggung jawab di dunia wal akhirah ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga urang, mudah-mudahan kabeh engke di bawah bendera Kangjeng Nabi berangkat ke surga Allah Subhanahu wa taala. Ih, ulah bimbang-bimbang kuari, tegarkeun. Ilaihi marji'ukum jami'a, sebagai janji Allah jelas-jelasan cak Allah, innahu yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Dek naon ya? Itu langit terus kiamat, bumi kabeh set rata ganti tarimbul urang kabehan digiring ka mahsyar. Dek naon maksudna? Ieu liyajziyal ladzina amanu wa amilus solihati bil qist. Gusti Allah teh dek ngabales yane dek ngaganjar alladzina amanu ka jelema-jelema nu iman wa amilu sholihati jeung anu amal beramal soleh bakal dibalas, bakal diganjar dengan kios yakni sejujur-jujurna jeung seadil-adilna. Moal aya anu kurang, moal aya nu leuwih, pagawean urang teh kabeh kacatet. Boro-boro pagawean-pagawean nu gede, sangkilang moteskeun tatangkalan di pagar batur aya catetanana. Ya Allah ya Rabb, Gusti Allah inggis sieun. Urang di alam dunia teh jadi raja, urang teh di alam dunia teh jadi menteri, di alam dunia jadi gubernur, jadi bupati, jadi camat, jadi lurah, jadi RT. Ke pagawean tanggung jawabna waktu di dunia kumaha dicatat. Bener henteu jadi rajana, bener henteu jadi menterina, bener henteu jadi gubernurna, bener henteu jadi bupatina, jadi camat, jadi lurahna. Kuari ongkang-ongkang ngeunaheun engke di akhirat. Ya Allah, inget kadinya raja ditantang ku Gusti Allah, ku Gusti Allah titakan. Ainal muluk, mana raja-raja, raja-raja, ayo ka dieu cak Allah. Raja kabeh ngahep-hep embung nembongkeun diri di hareupeun Allah. Masya Allah, kuari kuari raja mah teu nyaho macetnya nama, teu meunangnya nama, mobil kudu sehat bae jeung teu pernah bae raja mah kitu meuli bensin di jalan. Urang mah pan meuli bensin di jalan aju antri, aju macet deh, aya galian jalan. Bah. Wah, raja mah moal aya di Indonesia. Forwarder ge dihareup, di tukang, di sisi, di gigir. Wow, raja ngaranna sebab loba kepentingan mah macet. Ya nu deuk tanda tangan di istana, rajanya didoyong lagi macet. Atuh teh etis gitu. Haju ditanyakan kudu deuk tanda tangan. Emang rajana kamana? Ka pasar Kemis. Emang naik naon? Ojek. Ya. Masa raja naik ojek sih? Naik Grab. Hah, iya raja mah mulai macet. Kuari mah bangga aja jadi gubernur, jadi bupati. Bangganya na panglima, bangganya na jadi Kapolres, jadi Kapolri, jadi Kapol. Mangga bae mah keur carita kayak di akhirat dipenta pertanggungan jawab liyajziyal ladzina amanu. Kiai dipenta pertanggungan jawab, sia teh dititipkan ilmu ku aing, sia becus sia maca, bilagahna sia bisa, tafsir sia mampu, hadis sia ngadorolang bae, pake naon ku sia ilmu? Hayo budole maju. Geus ngahep-hep beres. Malaikat geus kieu bae, malaikat sia di mana pun. Ayo di bawah. Ayo sia, ayo. Di dunia sia, ayo keur di dunia aing nyaho cek malaikat tilu panggung sapeuting. Sia. Ieu naon ieu? Sia teh yayasan naon maksudna? Sia nyieun lembaga naon maksudna? Ayo dek dibalas ulah sieun. Ai bener mah nyieun yayasanana dibales kayak ge. Ai bener mah nyieun lembagana dibales kayak ge. Ayo ulah sieun. Iya endek dibales detil. Eueuh nu kaliwat bagus bagus goreng goreng. Nu kaliwat saeutik-eutik aja. Proses saurang-saurang. Ya Allah mana teuing lilan. Ieu lah. Hisab amal lilana luar biasa. Lila lain lalagaan atuh jelema triliunan ti zaman Kangjeng Nabi Adam datang ke akhir umat Kangjeng. Geus hese nyaritakeunana jelema. Geus teu baki di kalkulator. Geus sakumaha tuh atuh. Sedengkeun saurang-saurang hiji-hiji, ya Allah, endek kumaha coba nu mantak umat Kangjeng Nabi lah nu diheulakeun, padahal pangpandeurina diayakeun ka dunia, tapi pangheulana dihisabna. Geus engke di neraka nu pangheulana ka neraka umat Kangjeng Nabi, nu pangheulana ka sorga umat Kangjeng Nabi. Pangheulana we pokona. Ayeuna liyajziyal ladzina amanu, bakal dibalas detil bil qist. Allah. Nu mantak para mursalin manggis jelas manggis aya keterangan salamat pasti. Para anbiya, jelema-jelema nu dipilih ku Gusti Allah, anu dibere wahyu eta mah geus jelas salametna. Moal aya hiji rasul, moal aya hiji nabi anu ka neraka, moal, sorga kabeh. Turun ka belah dieuna para syuhada, sorga kabeh. Ka belah dieuna para solihin, para aulia aulia, ya Allah ya. Anu geus ikhlaskeun ibadahna hanya semata-mata Allah. Eueuh nu di deuleu dunia teh di mata wali mah hina. Eueuh urusan jeung dunia hiji be li kalimatillah, berang jeung peuting teh ibadah ka Gusti Allah ikhlas, ikhlas. Ieu teh bisa ngomongna doang urang ikhlas teh babari bae ikhlas monyong-monyong atuh tukang penceramah teh. Kita harus ikhlas, mukhlishina lahuddin, berjuang harus ikhlas. Tanpa ikhlas tidak ada apa-apanya. Sedekah harus ikhlas, tidak ikhlas tidak ada apa-apanya. Ngaji harus ikhlas, tidak ikhlas tidak ada apa-apanya. Kita berangkat dari ikhlas, insya Allah. Kita jadi PNS harus ikhlas, kita jadi jenderal ikhlas, polisi ikhlas, dan lain sebagainya ikhlas. Nanti terwujud di akhirat dengan balasan ikhlas itu, dengan balasan surga. Baliknya nak teu diberi amplop, balik deui kiai kok, balik deui sorban tinggalin. Ya Allah, cak panitia teh hadir ka dieu kiai emang kunaon? Iya iya poho amplop. Emang itu maksudnya. Eta kan tadi nyaritakeun ikhlas, kumaha lalaguanana ieu Teh nu mantak ikhlas mah babari diomongkeun hese dilaksanakan. Minimal tanda jelema ikhlas ketika sholat nyana sholat sunnah betah mun akur aya jelema jeung eueuh jelema, rakaatna akur, tingkah salatna akur, eta ikhlas. Nyana salat di kamar make qobliyah, make badiah, ketika di masjid loba jelema make qobliyah, make badiah, eta geus tanda ikhlas. Antara di masjid jeung di kamar sarua pan lolobana mah kieu. Lamun di masjid mah make qobliyah, make badiah, ai di kamar mah dibujeng enggalna wae, farduna wae geus teu make sunah-sunah, eta tanda teh ikhlas jelema. Aya deui jelema teu puguh rakaat. Haji Pendi mah lamun salat loba jelema salat deui, salat deui, salat deui, Masya Allah kari. Ditanya haji salat deui, salat deui, salat tahajud cek, padahal beurang. Ya Allah, itu mah kos di zaman presiden nu kuari ya. Eta kos kieu kita ngomongna, ya Allah ya Rabbi. Dulu tahajud itu dilaksanakannya malam aja. Di zaman presiden sekarang alhamdulillah siang malam kita tahajud terus. Waroblog meureun jelema. Tuh pakai aturan. Tuh. Nah, iya liyajziyal ladzina amanu, ngalempengkeun ibadah hiji be ka Allah, ulah aya nu dilirik selain Allah. Contoh para sahabat, contoh para tabiin, contoh para aulia aulia Allah. Mantak dijugjuk ku jelema sanajan di gunung aya sinar ilahian, ikhlas. Jelema lamun geus ikhlas aya sinar ilahi. Disebutkeun di sinar ilahi teh cahayaan kan teu kadeuleu ku mata ieu tapi kadeuleuna ku mata batin. Jadi aya magnet. Kos besi persani gitu. Cet cet cet. Eta sinar ilahi ngaran. Di jero kolbu teh, di jero kolbu bertanya-tanya, mencari kebenaran. Ikhlas mah seperti gitu di jero kolbu, tapi efek nu kadeuleu bakal. Nah, dibentuklah mulai baheula teh ku para ulama-ulama anu geus ngawungkulkeun ibadah ka Gusti Allah melalui thariqah. Henteu torekat, teu norekat teh masalah penting bisa ikhlas. Ngan besi kabur dibentuk thariqah. Thariqah Syadziliyah, thariqah Ghazaliyah, thariqah kitu Utsmaniyah, Umariyah, terus kabaraha dia thariqah Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah wa Naqsabandiyah, Satoriyah, Malamatiyah, Kholwatiyah dan lain sebagainya. Maka di Indonesia dengan NU bakal dibahas tentang thariqah. Abeh ulah nyasab ongkoh berthariqah, tapi kok ieu henteu wusul, teu nyambung silsilah. Mantak aya thariqah nu silsilahna mu'tabaroh anu guer mu'tabaroh dibahaslah ieu supaya ulah asa aing dibahas. Geus kanyahoan sumber-sumber thariqah teh Banten saha, Semarang saha, Jawa Timur saha, sumber-sumber pembawa thariqahna. Lamun di Banten saha pembawa thariqah Satoriyah teh, lamun di Banten saha pembawa Qadiriyah teh, lamun di Banten saha pembawa Qadiriyah wa Naqsabandiyah teh, tah lamun di Kudus saha, di Semarang saha, di Jawa Timur saha, bakal kanyahoan thariqahna naon, ka mana ieu, bakal kanyahoan. Thariqah naon ieu? Thariqah anu. Coba ka mana ti mana? Thariqah naon ieu? Thariqah anu. Ti mana? A a e a a e. Geus bohong. Tuh dibahas. Nah, iyalah jang mengabdikan diri ke Gusti Allah. Aktivitas dah dek di negara, dek jualan, dek ngaji, dek boga yayasan, dek boga lembaga, dek di mana, nu penting lillahi ta'ala ngawungkulkeun ibadah ka Gusti Allah. Lamun bisa bari aktivitas nu di luar tadi teh bisa di lillahi ta'ala, lanjut. Henteu bisa ulah. Cilaka jang naon atuh urang. Ieu mah abdi mah alhamdulillah cenah kiai ayeuna teh ngadukung Golkar ikhlas. Hayang nyaho kaikhlasanana sia kiai di Golkar teh model kos kumaha, model kos kumaha, model kos kumaha. Kiai nu cicing di Golkar ikhlas beungeut tah hayang neuleuh aing mah. Henteu cenah abdi di PKB, PKB tinggal PKB. Ikhlas di PKB kos kumaha coba aing neuleuh. Abdi mah cenah di PDI komo. Komo komo komo. Abdi mah cenah di fana. Di partai ikhlas hayang neuleuh aing mah henteu jelema. Kiai mah kiai aing lain kiai omang sakalian ngagubrus ka ditu kosong. Ieu mah kiai. Di yayasan ge geus hese. Ikhlas teh. Aya patula-patula. Boro-boro di yayasan di pasantren kos urang ge kieu. Hese bae. Jelema nu ikhlas berarti is balayana naon dicoba ku Allah. Mulai nu tadina deket jadi jauh, nu tadina resepan jadi henteu, nu tadina teu jadi resep, eta teh cobaan ti Gusti Allah. Tadina pamajikan ge henteu loba kahayang, barang nyana ibadah ka Allah, nek ningkatkeun keikhlasan, beuh kahayangna, beuh kahayangna, beuh. Wah. Anu tadina dulur-dulurna ge darareket kuari ngajararauhan. Ngahaja ku Gusti Allah datang ka mana keikhlasan sia. Patula patali jeung makhluk, patula patali jeung dunia, hayang nyaho. Lamun masih kana aya panas, can ikhlas bro. Geus adem men geus ada iya tuh kabeh ge. Ilmu araraya ngan Meureunanan ieu teh cobaan. Jabaroga ilmu kabeh ge, tapi kok ieu tingkahna kos kos lain dulur, tidak saling menyapa masing-masing dan lain sebagainya. Oh, urangna keur dicoba ku Gusti Allah datang ka mah tiis tah. Ieu mah tuh jaka kabeh ge gerak Allah nyanggakeun sadaya-dayana urang mah urang we ka Gusti Allah tiis. Nu tadina jelema teh deukeut kok kuari ngajauhan ngomongkeun deui. Gerak Allah sungutna sungut itu nu ngomongkeun urang nu Allah kuari kuari hayu bae ngomongkeun nang Allah keur nyoba ka urang. Ngeunaheun ngomong mah ngeunaheun. Praktekkeun ku sia. Mantak buh tateluh sing blower ge. Eta gara-gara teu ikhlas. Sing blower teluh. Masya Allah. Ikhlas mah moal nyanggakeun sadaya. Moal kebal hirup di dunia. Jeung nu sugih ge paeh, nu pinter paeh. Ih, nu boga balok katindihan ku balok paeh. Pararae ka henteu. Nah, ngomong mah ngeunaheun praktek da, tapi lamun Allah geus mere bisa urang tenang hate kalem. Awalnya ya pemaksaan-pemaksaan. Yeah. Mulailah ku ari hayang ikhlas teh ibadah teh diramping-rampingkeun urusan di luar ibadah. Anu kira-kira bakal ngaganggu ditinggalkeun komo umur geus senja. Babaturan geus sarareuweuh ku ari teh tinggal aing hungkul duh lamun isuk paeh aing teh ieu teh amal bawaeun nu bakal liajzia teh mana ieu teh. Salat belang belentong dina henteu ge can aya kalazatan teu ngeunaheun ieu teh salat teh. Puasa kitu keneh, zakat kitu keneh, duh Gusti. Andai kata isukan abi dicabut ku Gusti teh, ieu amal anu bisa dipertanggungjawabkeun nu mana? Ngalengis teh. Ngejar dunia teh ti mimiti isuk-isuk jedur datang ka sore jedar. Teu eureun-eureun di baheula teh. Sugih ku sugihna komo jeung henteu mah, tapi emang deuk kieu bae teh hirup teh. Engke kumaha ieu di payuneun Gusti di hareupeun Rabbul Jalil. Gusti rugi amat bakal ditanya dagang iraha mimitina, kumaha cara dagangna, keuntungan-keuntungan teh dipake naon, emang nu sia cakelan nu aing. Wa inna ila rabbikal muntaha cek Allah. Ka aing kabeh ge janu aing. Sia bisa dagang eta teh harta teh tung aing, aing nitipkeun ka sia dipake naon ku sia. Sia boga jabatan emang nu sia teh jabatan teh. Sia neretet bintang tadinya emang nu sia nu aing teh dititipkeun ka sia. Pake naon ku sia teh jabatan bintang teh. Di akhirat bakal dipenta pertanggungjawab. Boro-boro di akhirat, di dunia bae ge asal KPK bae ge geus galater-galater eta kakara ge KPK bisa disogok. Malaikat mah bisa disogok. KPK urang mah bisa disogok. Masih keneh ngegeter urang. Teh urang teu make masker bae ge geus neuleuh bae polisi ayo, polisi ayo, polisi ayo. Geus kararitu. Sieun. Kunaon atuh jangka akhirat anu jelas-jelas bakal abadi teh sieun. Di dunia mah kasalahan paring ge urang teh ieu teh di penjara, dibunuh paeh selesai. Di akhirat neraka teu paeh-paeh. Ieu kumaha? Nah, nu mantak mulailah diperbaiki di thariqah teh terus sudang sholawat istighfar zikir istighfar sholawat zikir. Ieu teh maksudna teh supaya bisa ikhlas. Mulai diatur dina thariqah mah. Inna la ilaha illallah la ma'budu bihaqqin fil wujud illallah. Ku ari norekat la maksuda bihaqqin fil wujud illallah. Eueuh dimaksud iwal ti Allah. Geus diatur ku ari mah berangkat-berangkat ka mamanana maksudna naon? Ieu teh ka Allah apa lain? Ngajina la maksuda illallah. Daharna la maksuda illallah. Nginumna la maksuda illallah. Kawinna la maksuda illallah. Kabeh we geus kabeh. Dagang la maksuda illallah. Silaturahimna la maksuda illallah. Lamun henteu illallah ngalengis astagfirullahaladzim Gusti lelempangan abdi teh teh henteu ka Gusti hampura Gusti. Kadelna makin sempit hirup teh nyempitkeun diri ka Allah. Naik kuari la matluba, naik kuari la maujuda. Ya Allah ya Rabb. Supaya ikhlas kumaha? Urang make pakaian teh ieu teh maksudna naon ieu teh? Oh, maksudna supaya dikiaikeun ku batur. Neraka. Ieu teh make baju teh kumaon ieu cuplang campling abeh diwalikeun ku batur neraka. Di kumaha cucu bae? Ikhlas ulah pikiran kos kitu lillahi ta'ala. Ngan kudu aya pancerna nuturkeun Kangjeng. Kangjeng teh resep pisan mun make baju nu putih, gamis nu putih. Ah, eta bacana di Arab atuh mangga bae di urang mah ulah nu penting mah katutupan aurat asal ikhlas. Sia kunaon make batik bagus amat pan deuk ka ondangan. Ayeuna teu ka ondangan teu bagus, neraka. Berarti aya beda antara ka ondangan jeung henteu. Sia ieu hebat amat make jas, aya naon ieu make jas segala rupa. Oh, ieu loba kantongan maksudnya diteneunan duit ge sedekah. Eta maksudnya hebat kan kos kitu mah. Jadi make jas teh ngantongan duit maksudnya besi loba anu deuk dibere tak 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 tak. Bener tak kitu dah? Ya dibalikeun ku ari mah sugan bae aya nu bakal dikantongan. Oh, rupa-rupa. Iya sih hade. Make baju dah make kopeah no eta keur carita papakean. Tapi kan ditunang ke geus teu mireunge. Jelema nu geus ikhlas geus teu mireunge pakaian belah sapira pakaian anu utama. Nah, mulai terus diikhlaskeun dilillahi ta'alakeun. Engke aya ciri urang teh dibere kajembaran. Nikmat asana hirup teh teh patula patali jeung dunia, teh patula patali jeung makhluk, teh patula patali jeung nafsu, teh patula patali jeung setan. Bersih urang eta teh tahunan teh kitu teh perang ieu teh maksudna naon? Rempan di akhirat liyajziya jaza nangke kumaha di dunia anu sakedeung kasakedeunganana kumaha? Bayangkeun bae sapoe di akhirat sarua jeung 1000 tahun urang. Sapoe di akhirat sarua jeung 1000 tahun di urang. Sok geura ge. Eta sapoe di akhirat 1000 tahun di urang. Jadi berarti lamun urang umurna ieu 60 tahun, 60 tahun eta teh lamun dibandingkeun di akhirat sabaraha jam? Sabaraha jam? Urang umur 60 tahun eta di akhirat berarti urang kakarak ge sabaraha jam? 60 tahun geus kakaler geus ka kidul geus kawetan ka kulon ka mana eta nisbat di akhirat mah jamna sabaraha lamun sapoe di akhirat 1000 tahun urang. Hitung heula ku sia lah. Hayu hitung geura. Otak coba pakai otak coba atuh. Hayu sabaraha jameun tah urang hayu geura. Ji. Geus aing mah moal ngadengekeun bodoh. Kabawa bodoh atuh aing. Ye, tuh kan Masya Allah kari. Ya Allah. Kalilaan di akhirat di dunia berarti sakedeungna lain sakedeung. Mun di akhirat abadal abidin wa amadal amidin. Eueuh wates wangenna dibandingkeun jeung hirup urang di dunia rata-rata 63 tahun. Eta teh mencapai sabaraha jam di akhirat lah saeutik amat. Dina waktu nu saeutik ku urang pake maksiat rugi amat. Rugi amat atuh urang. Ya Allah ya Rabbi. Dan batak bari mangga ti peuting baksakeun hudang nu di deuleuna akhirat. Sebenarna mah ieu teh hayang hees jeung lalesu, tapi lamun terus bae kos kieu atuh pimanaeun bekel akhiratna. Keleket urang hudang keletey urang hudang kacai sarajan 2 rakaat Allahu akbar sugan aya bekel we jang akhirat. Isuk-isuk beuh batur barber nu ka sawah ka pasar ka pabrik nu ka kitu kantor. Urang di imah gawena naon teu naon mending salat duha Allahu akbar jang bekel akhirat. Batul dengan dunia geus antep kadaek mentak naon di urang di imah maca Quran. Ulah gancang-gancang macana teh nu penting mah sapoe tamat bae. Oh, cenah kiai sampai tamat kumaha tah. Atawa sabulan sakali atuh tamat sampai sajuz basa sampai sajuz teu kabetrak. Sapoe sajuz ya Allah. Lamun ku urang dijugukeun paling ge sajam sajuz teh. Ai eta nu 23 jam pake naon? Sajam eta teh lamun lambat, lamun cepet mah setengah jam sajuz teh. Iya sapoe sapeuting teh 24 jam pake maca Quran ku urang sajam dah. Abeh sabulan sakali tamat. Nu 23 jam pake naon eta ku urang? Masya Allah. Ku tarolol tarolol tuh. Baroblog amat. Iya ta liyajziyal ladzina amanu wa amilus solihati bil qist. Ya Allah, supaya engke ditimbang teh set urang di tengah ya timbangan. Cecepehna nu sabelah segede bumi, nu ieu segede 7 lapis bumi sarua gede amat teh. Nandakeun kedahsyatan mizan urangna di tengah di dieu. Kakenca apa kakatu urang sorangan geus boga rarasaan. Asana asana ieu, asana ieu. Asana saking aing mah deuk peureum bae lah ka mana ieu. Pasti kakenca cek Haji Pendit teh. Ah, bener bae. Geus seren. Ieu kumaha coba? Masya Allah. Ki Fudoli jadi gemarasaan asana cenah aing mah ka sorga ieu bener bae set kakatu. Heeh set. Pas geus bungah kakenca deui. Ngajeprit. Aduh Gusti ya Allah. Lihat sia kumaha coba yeuh. Ih, mantak kayu usahakeun sing ikhlas nanaon eta mah harga mati mukhlishina lahuddin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Mantak kabelah dituna terus zikir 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 sholawat sholawat geus dibere kanikmatan aya engke tanda kewalian moal dibejakeun. Seseorang diangkat jadi wali aya tanda sampingnya tuh make merek BHS batur mah tamer nya nama pamer tamere maksudna tuh ya. Nah iya aya merekan kiai jelema saha bae nu diangkat jadi wali Allah eta aya tanda tilu minimal tanda kewalian manusia moal kaliru moal kaliru aya tanda nah geus antep. Nah berubah pemikiran berubah gitu naon gitu kecenderungan hati hiji bae Allah geus boga la khaufun alaihim wa lahum yahzanun moal aya kasieun yen moal aya karema tenang we sebab naon moal aya hiji perkara di luar aturan Allah kabeh menang atur Allah menang gerak Allah tenang hirup teh tenang kalem tentrem ibadah geus aya perasaan kolbuna geus ngarasakeun nikmat syuhud kehadiran Allah teh aya ma'rifatullah ngaranna. Nah geus mulai lamun geus aya ma'rifat di jero hate komo lamun aya rasa syuhud embung kanyahoan ku jelema teh embung sebab mun kanyahoan diwali-wali wah ditalubrukan ku jelema teh boro-boro keur hirup paehna ge geus paehna wah ujianana kuburanana beak taneuhna matak Sayyidina Ali diamankeun ku Gusti Allah rahasiana nu mantak diamankeun ku Gusti Allah. Oh makamna Sayyidina Ali mah andai kata aya oh ujianana diburu ku jelema sadunya beak ujianna taneuhna ge ditayakeun dirap yang Kanjeng Nabi lamun teu rapet buah bahaya. Nah iya wali tenang kolbuna nikmat hatena la khaufun alaihim wa lahum yahzanun embung kanyahoan ku batur embung kanyahoan ku batur teh lamun aya nu ngiai-ngiai bae geus teu betah komo justru al alim al alamah al fadil al syekh ridang adanya. Ieu mah lain ban al alim al alamah kiai kurang hiji DRS dan kabawa begor kan ya Allah ya Rabb embuh wali mah teh hayang. Aya seorang wali ngaranna Ibrahim Al-Khawas. Cumplang-campling ditoler-toler. Masa hirupna teh diiring-iring ku barudak ngobrol jeung budak. Padahal wali Allah, kutub balah. Ibrahim Al-Khawas. Nah, ieu teh kan nya nama ieu naon ngaranna thariqana malamatiyah. Di urang aya di Kalimantan setik pisan malamatiyah. Nu aya Naqsabandi di urang teh. Ieu mah keur carita aya di urang khalwatiyah malamatiyah setik pisan. Ieu Ibrahim Khawas wali. Wow, geus we teu kayahoan ku batur. Jadi kadang-kadang mah ku batur teh dititah daek, ditunjuk daek, dititahna make suku, senang ka belah dieuna. Aya kaistimewaanana ya jelema anu muriang teu cager-cager kunyana dijampe cager mencuat mustajabud da'wat barang diintip horenganan ahli ibadah. Wah, ieu mah kajian kukumaha ge wali ye. Kanyahoan kawalianana lain tina sektor eta bae, di beberapa sektor kanyahoan kawalianana. Wah, Ibrahim Al-Khawas teh kuari mah disanjung-sanjung, kuari mah dihormat-hormat. Beak kawalian aing cek nya ku kos kieu mah tuh. Akhirnya manehanana ningali tah aya di Persia mah kan gitu deh naon ngaran-ngaranna kamar mandi mayar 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 cik urang mah di urang kamar mandi naon ngaran-ngaranna umum, WC umum, MCK umum. Nyana asup kadinya, asup begitu asup kadinya aya batur nu keur mandi dipaling bajuna, paling baju dipake, begitu dipake keluar nu bogana teh akan nu bogana marah. Woi goblok, eta baju aing pamalingan sia, pamalingan sia. Atuh lumpat cenah, lumpat di Uber beunang. Akhirnya benang, nah jadi pepuhan segala rupa. Geus dipepuhan akhirnya terkenal mah bahwa Ibrahim pamalingan. Tah, kuari mah geus teu diwalikeun deui, mah nya wali maling cek cenah teh. Lain teh mah. Pamalingan teh mah kos kitu mah. Jadi leungit kuari kawalianana nu tenarna lususna pamalinganana. Jadi lamun nya ngadenge Ibrahim tukang maling, senang hate. Lamun Ibrahim wali embung. Mana ieu mah lain kartu nama naga Kiai Haji Supendi AF waliullah. Hei, budak jariji aing mah ngadengena ge. Eta mah pangheulana ka tanah ka nerakana ge geus balik timbang-timbang acan teh mah. Geus asal keluar ti kuburan langsung diseret. Ya Allah ya Rabb. Duh, ini makin luhur teh makin teh hayang dianggap. Ih, urang mah kuari lain kiai ge nemong-nemong ka kiaian. Karakter kiai teh dibongka-bukakeun ku mana padahal mah lain kiai. Pasantren teu naon teh nyieun pondok pasantren eta kan nembongkeun ka kiai anu kos kitu kan. Ih heula bakal ka neraka. Mah gitu teh hayangeun wali Allah mah. Embungeun kanyahoan. Makin ka ditu makin tembungeun kanyahoan. Nah, nu mantak zayyinu anfusakum bil maksiat. Kabelah ditu lo bangke ku nu maksiat. Nah, urang neuleuh Gus Dur cumpang-campling kabelah ditu ngomong sadaekna we abeh ulah diwali-walikeun. Kuari Habib Lutfi, bau urang mun ka imah nyana nyanyi. Padang bulan nyanyi. Dan lain sebagainya piano na jago jasa. Habib Umar teh eureun-eureun ngarokok bae jeung ngopi ke ngopi deui ke ngarokok deui ke ngopi deui ngarokok deui. Wah, sampai sapak mah beak mah. Abeh diomong kieu, banyak wali ngarokok tah senang. Urang mah lain pan nu tadina dahar gembul ge barang di perjobaan mah saeutik be abeh pajar wali. Beh, jurig zaman kos kitu mah. Hai wali asli mah biasa wae. Dahar dahar we. Embung ka tembong kawalian. Urang masuk haju ngawali-wali maneh. Ngawali-wali maneh. Asal aya jelema be tasbih kocrek. Cek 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 kocrek. Cek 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 cek. Padahal mah di imah mah tilok gelas be. Pang bolon-bolon aja jelema tah. Malah mah aya nu pohoan abeh pajar wali dua tas beda gocrek. Gocrek. Iya jasa. Ieu pikiranan urang ya. Carita-carita kabeh batur tadi ulah teh mah ngan sakadar jang contoh doang. Ulang kembali ka diri urang. Awak Sia teh lamun isuk paeh kumaha? Salat sia teh bakal ditanya, puasa sia bakal ditanya, zakat sia bakal ditanya, pagawean ngaji sia bakal ditanya, dagang sia bakal ditanya, aktivitas sia bakal ditanya. Pikumahaeun sia awak sedengkeun can aya ikhlasa. Kembali urang perbaiki diri urang, urang bae. Eta mah tadi carita ge carita segala menteri gubernur jang contoh-contoh jang diri masing-masing. Urang mah kuari mah ngaji jang diri urang. Nah iya Allah ngadamel langit jeung eusina, bumi jeung eusina, maksudna nangieun aing. Eta teh nangieun aing. Dimimitian ku aing ta teh, nu aing nama eueuh mimitina. Tah langit bumi teh eta teh nangieun aing aya mimitina. Anyar berarti lantaran anyar rusak. Kanyahoan rusakna engke di akhir ku aing bakal dikiamatkeun. Sageus dikiamatkeun, hudangkeun deui jelema. Dek dinaonkeun, dek dibales amal-amal masing-masing na anu aku di dunia dipigawe. Ya Allah. Nu ngeri lamun urang ngabohong, nu ngeri lamun urang maling, nu ngeri lamun urang zalim. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus solihati bil qist. Lamun aman mah urang kan ngeunaheun ya Allah ya Rabb. Salat bagus, puasa bagus, zakat bagus, haji bagus, dagangna bagus, sedekahna bagus, hat surga. Masya Allah. Ngeunaheun kan hati. Ya Allah ya Rabb. Siap panggil, ada, ada dipanggil. Coba catat, mana duniana? Eueuh teh mah jelema susah, eueuh nu endek dihisaban teh mah. Boga naon teu gablek naon. Terus ya amal-amal catat-catat bagus surga. Senang kan hati. Coba sih tukang karung. Ayo. Kumaha ieu dagangna? Bedana loba nu ngoplos. Ngoplos mah luluy anak buah nasehatan ge dicarekan. Bos, jangan dioplos, jangan banyak omong lo. Kerja-kerja aja itu urusan gua. Nanti gua tanggung jawab di hadapan Allah. Oh, berani jasa goblok. Dulu lu ngomong begitu cek malaikat. Oh, udah sekarang gua seret lo. Wah, tuh urang nu wau seret aja. Ya Allah. Aduh, lihat sia. Aduh, Gusti Allah. Encan anak neangan bapa lantaran baheula bapa teu tanggung jawab waktu di dunia. Encan pamajikan neangan salakina waktu di dunia ditinggalkan dengan begitu saja. Encan nu ngora can nu kolot. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa abihi wa ummihi. Lumpat jelema ti bapana, ti anakna, ti indungna. Sebab naon? Sieun dipenta tanggung jawabna. Ieu lihat sia. Masya Allah, bersihan kira bersihan. Remang be gara minta hampura urang boga boga salah urang ka kakak minta hampura, boga salah urang ka adi mumpung di dunia. Ulah isin-isin jeung ulah sieun-sieun. Urang pernah nganiaya hewan, henteu rek didahar ku urang. Aya ayam tembak ku urang. Teh dipencit penantikan nganiaya di akhirat. Kotok aya neangan urang teh kumaha coba? Neangan urang. Kecuali ku urang dipencit didahar. Mang dititah ku Gusti Allah tapi ditembak ku urang, teu maksud didahar. Kotok bakal neangan. Ayo ka mana si Pepen? Tok ka mana ieu aing ditembak ku nyana dijepret. Paeh, teu digunakeun. Geus aing ge dek kajepret nyana deui. Kotok komo diadukeun. Ya Allah ya Rabbi, ieu lihat sia ladzina amanu. Masya Allah kan. Ya, si hade ieu. Iya jaziyal ladzina amanu. Tujuanna dibalikeun deui teh Gusti Allah teh erek ngabales yane, erek ngaganjar ka alladzina amanu jelema nu iman wa amilus solihati jeung nu beramal saleh bil qisti kalawan sajujur-jujurna jeung saadil-adilna, moal aya nu kacoceng saeutik oge gede bakal aya balasan gedena, leutik bakal aya balasan leutikna, bagus gede bakal aya bagus jeung gedena mah naon balasanana, leutik bakal aya, moal kacoceng saeutik-eutik acan. Kira bakal kumaha ieu urang. Masya Allah karim. Hati-hati ti mulai ayeuna introspeksi tah nu mantak para aulia Allah teh geus embung campur-campur jeung jelema. Kong mau di akhir zaman ayeuna Urang iilueuneun. Alah, kikituan hungkul. Geus lah mendingan ngabdikeun diri ka Gusti Allah bae, moal lila ya hirup teh. Urang hirup di masa Pak Karno, urang hirup di masa Pak Harto, urang hirup di masa Gus Dur, masa PDI, masa naon gitu Megawati, terus ke SBY, kitu-kitu bae horeng nagara teh horenganan. Nyana mah nang sakola, sakola teh usahana di dinya, lain deuk urusan rakyat tah ngan sakadar tameng hungkul si horeng teh, horenganan, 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 horenganan dunungan. Tah ieu geus aing moal aing ge geus baheula ilu di Golkar kos kitu bae horenganan, datang ke ambalaya bae dosa-dosa aing, tungtung nama santri eueuh, pangajian eueuh, aing teh sakadar dikiaikeun di partai we hungkul. Tobat Gusti, aya keneh jang tobat ayeuna, aya keneh jang tobat. Eta teh tanda dimusuhan ku Gusti Allah, dititipan ilmu, ilmu ku Gusti Allah teh dibarokah. Tanda ulah hese-hese teh dicabut ku Gusti Allah teh ilmuna, lain ilmuna, kadar sinar ilmuna. Pinter teh nu di Golkar teh kieu teh palalinter, tapi dicabut sinar ilmuna ku Gusti Allah. Ilmuna mah aya capetang keneh datang ka kuari, tapi saha nu rek ngadengekeun jeung saha rek nurut eta dicabut ngaranna gue. Eta teh min jumlati saqwa, cilaka teh. Ulah ngeunah-ngeunah lamun teh tobat, tobat mata kunaon, ya Allah Gusti, heueuh nya, ya Allah Gusti, tobat sadar urang. Aing teh baheula teh ieu teh jadi PNS, bau malah mah aing teh ieu teh jadi kepala regu. Naon kepala regu teh ngaranna? Ah, cepat. Terus teh nyaho sia mah kepala regu teh, tahu kepala regu mah kos di Cinglu. Ieu mah di nagara. Kaban bodoh sia. Insya Allah tidak pinter-pinter hese gitu. Aduh, pagadi kapan di negara teh emang kumaha gitu kepala bagian teh. Gusti, lamun kurang diamati mah Gusti, lamun kurang diamati mah Gusti, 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 Gusti. Emang kurang nyaho jasa di proyek emang kumaha gitu. 16 kabupati kabeh bakal pikubahaeun ke di akhirat lamun teu tobat. Ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb, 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 Rabb. Ih, deuk kumaha? Kuari ngeunaheun di dieu aya pundak, di pundak aya, di dieu aya kenongan, mobil herang, sepatu herang, di bapak-bapak komandan, siap dan, siap dan, siap dan. Engke di akhirat neraka dan. Kumaha? Cih, ulah main-main sini neraka, ulah main-main. Nyana onam jadi jenderal, jadi kapten, letnan, letkol dan lain sebagainya. Ai urang teh jadi nanaon ka neraka, rugi. Mantap urang ulah ieu mah keur contoh dah, mendingan nyalametkeun urang. Selamatkeun diri urang. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Bakal dibales ku sorga jelema anu iman tur beramal soleh mah. Atuh kunaon Gusti teu dibales di dunia be? Moal kawadah. Babales ganjaran nu bakal dibikeun ka mukminin anu salamet eta teh kapan bakal dibere lahana ge 7 kali bumi dibikeun ku urang kuari ku Gusti Allah ya ganjaranana di dunia keneh. Dek ditenden di mana? Dek ditenden di mana? Ajupan bidadari saurang tekan 70 eta teh anu lamun teh dipake parawan deui, teh dipake parawan deui, nya mah eueuh janda-jandana 70 teh kapan. Ya Allah ya Rabbi, dek ditenden di mana bidadari model kos kitu? Hayu, dek ditenden di mana? Masya Allah, karek moal kawadahan. Urang hayang naon bae ge aya, hayang apel, apel datang, hayang jeruk, jeruk datang, dan lain sebagainya. Geus ganjaran, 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 ganjaran nu bakal dibikeun di akhirat mun dibikeun di dunia bawa tempatna, sebab naon? Ganjaran eta mah kapan bako langgeng, eueuh rusak-rusak. Ai dunia rusak. Ketika urang dibere di dunia kuari, dibere bidadari 70 di dunia keneh, engke dunia na kiamat dek ditenden di mana? Sia ge paeh. Lantak engke bae, engke bae, ulah sok garep-garep di dunia. Urang mah kuari mah lalakonna salat, ibadah, ngaji, salat, ibadah, ngaji, so geus ngikut ibadah, geus ulah mikiran nanaon. Engke balesanna mah di akhirat. Ulah sok hayang di dunia, ulah. Ya Allah ya Rabb. Walladzina kafaru lahum syarabun min hamim wa adzabun alimun bima kanu yakfurun. Ari jelema-jelema nu kalalufur mah atawa alladzina dari atapkeun kana alladzina deui waladina lan ngongake kang pada kalupur ya ladina kebelahum syarabum min hamimin yane nu mantak dibalikeun deui ku Allah dek dibales balesanana alladzina kafaru jelema nu kalalupur mah bakalna dibere inuman. Ya Allah, nu kuarina agamana lain Islam, Yahudi, Kristen, Buddha, Konghucu, Hindu dan lain sebagainya, engke di akhirat bakal dibales dibere naon dia? Dibere lahum syarabun inuman. Ya Allah, cuman inumanana min hamimin tina nu panas, wang panas panas dibere inuman ge nu panas, makanan ge hanzol seperti buah hanzol cucuk malu, sedangkan haus dahaga jeung lapar eueuh didahareun iwal ti eta, ditambah ku minuman-minuman nu ngolocor tina bobogaan awewe pezina-pezina nu ka neraka anu campur di dinya teh nya getih nya nanah boro-boro ke di akhirat di dunia ge urang titah nginuman kos kitu teu hayang. Misalnya nu geulis aju ki di wadah inum ku sia maka sagala geulis-geulis gitu. Ih waduh zina teh ngolocor tina bobogaan tadi inum. Wa adzabun alim jeung siksa anu pohara nyerina, berbagai siksa-siksa engke teh aya nu disiksa ku kalajengking kalana tina seuneu, aya anu tina bayongbong bayongbong na tina seuneu, oh segala rupa orai-orai tidak seuneu. Adzabun alim. Ya Allah ya Rabbi, gara-gara cuman teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasul, mutlak bakal dikanarakeun ku Gusti Allah, bakal disiksa balasanana syarabun min hamimin wa adzabun alim. Kunaon ieu? Bima kanu yakfurun, ku sebab kakufuran manehanana. Urang mah sakieu alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, tuh nu boga cinglu teh iman apa henteu kuarina boga boga pabrik, boga pabrik lagi sanggeunana bae, padahal mah nyana teh orang Korea tapi nyieun pabrik di urang lantaran kapinteran nyana lobi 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 lobi, padahal mah soarena mah uang negara tapi nyana bisa di dieu sugih nyana pabrik nu nyana bulak-balik ke Korea naik pesawat geus teu kudu hese dahar hayang di mana bae, isuk-isuk di Paris, sore di Inggris bisa bae nyana. Tapi di akhirat bakal jadi penghuni neraka. Naon hartina di dunia nu sagedeung tadi nisbat di akhirat sabaraha jam sih hirup di dunia kuarina nyana di jenderal-jenderal, di komandan-komandan, tapi teu digunakeun pakai jadi garda terdepan untuk membela bangsa jeung nagara, ngan sakadar ngabela beuteung doang. Di akhirat bakal na ngomong nyana kafir mah disende neraka jahanam. Tapi lamun urang di dunia jadi jenderal, polisi atau TNI atau TNI, jana siap untuk menjadi garda terdepan. Siapa yang akan menghancurkan negara dan bangsa Indonesia? Saya yang dititipi oleh rakyat, ada balok dan bintang di pundak saya demi bangsa dan negara, negara manapun dan siapapun yang akan merusak, sebelum yang lain saya duluan ke surga. Tambah kos gitu. Wah, loba polisi ti heula ka sorga. Nah, haju balik deui lantaran priwit tinggaleun. Ah, bener ka sorga. Masya Allah. Tinggal kumaha urangna. Nah, iya lamun iman mah sanajan ka neraka tapi tetep aya harapan di kasorgakeun, ngan kitu ge geus laledeh. Tapi iya wah urang lamun nyaritakeun tokoh-tokoh Kristen, ya Allah ya Rabb, nu kuari asa aing diperangkeun negara jeung negara demi nafsuna. Ayo diteruskeun, emang kos kitu di dunia mah, tapi di akhirat tak bakal liajzia, dibales balesanana walladzina kafaru lahum syarabun min hamimin wa adzabun bima kanu yakfurun. Mudah-mudahan.